hirrohmanirrohim Walkoimu jeung Ari anu ngalakanamilu tegesna ibadah Arinu ibadah ka Allah maalminti sarta nugraha aya ma alfatli tegesna sarta padol Walisani jeung ke alusan alusan Allah sunnah Nih, karena kabuktiankoim eh, te kabuktian anak ngalakonan eta ko iman anu ngalakonan illan teges a bikir rubati karena pirang-pirarang hak rub kamma seperti katerangan mar nu Kaliwa bayang pertelan Nah ituakgueer dirin obatdinya <tuh>, anu ningaliwalasin Ten Ihi karena amal-amal Nah itu qimwalaila alihi teringali karena pirang-pirang pegaweian qimwujudi jeng terali karena wujudnya itu qim jadi nu ibadah teh ay aya aya nu iba dasar tamu jahada yang Ayanu ibadah sarmina ibadah sarta mujahadahma ngareretkeneh karena diri etama maksa ibadahnya hat mung salat ngan Allah nita salat muntus salat Benndu Allah maksa salat lebihkat curi kur salat malas mung salat hmm. lain balalas saatharti bacaan salat cerita belasmu itu diterangkenkan apal orang lebah mana gitu orang sudah kok maksa salat maksa amalshotnya maksamu ma an serta mujada saya nur Allah mujada nur Allah maka Hartina kia mujahadah merangan nafsu. Jadi ibadah teh karena merangan nafsu. Tersesuai jeng kayang meneh. Tahajud, tahayang, kayang nasare. Ngan hayang menang nu alus di ya Allah. Hudang maksakun. Uh, maksa. Cukup sekolot. burun runtul ikan. Tepurun pak. Sakun. Masa <laughs> kolot eta tong cicing nak mung tong lempang dina hayang kena kena hayang yang melempang kucuk Allah ulah hari cuk ulama, cicing we paksa ke maksa ulah batur ke kan tejang jingun nah salat teh maksa ulah batur ke itu mantak sokapung kapung mah minta tulung kewajiban Cik, ini suku ya, talian karena tihan. Kula aing hayang ini tuai teh kana doraka teh kaduga. macam maca ah, hari keur ngaji, osok di bupatan ku anjeun di bupatan, baca atuh tilu balik mah. Iukeun kana ember banyur we aing teh. Atawa pang minta cai jika, anjeun aing teh teh kaduga hayang ini. Bilu doraka jeung batur tekan kaduga itu curi. Menta doa atuh ka. Tamu jahadah. Kak. Terus di wilayah Allah mau jahadah teh. Terus di wilayah Allah. Mana hmm. menutur nafsu kene? Ikan ke wilayah Allah. Tangan anu maal mu'jahadah. jahadah mah kene karena diri. disebutkan amal karena diri. Matakburat ibadah maal mu'jahadah. Ah, ayo maal minna. Serta padol jengisan. isan. Iya mah hati dihayangkan sholat wal. Kerusolat dihusukan, diberi nikmat di berani, mati nasolat matak betah antang nasolat ada nikmat maal ma mina ya ma nugraha ari nugraha teh pemberian tanpa sabab itu sok ayah budak kok ini candi apa tahan kok kolot ini tuh pak yang pesantren aja eh, itu lain pada diajakan batur ayah wayang no, kan Padahal bapak anak tempura pesantren indung tempura pesantren budak lah ya. ayah mas Andre. Ayah nu mas budak pasti aja kolot. Balas cek kolot ulat cek budak lah ayah. Ayah kan istri budak letikannya. Budak laki dulu, total laki dulu iri pom bijah. Datang kadinya cek salah kira, kang cek barengin numpa majikan ganti, Kunaon, kunaon cinta je teh, kudu diinuman.

Tapi pada akhirnya malah balik, pada meren era kebudak ke itu hmm. apa? Kebudak mama, kira wih, kira wih, sila juga di situ. Nggak nongol sepeting di dunia, nggak nongol teh cincin karunia ya. nya. Tadi tuh kan? anu ma'alminah ya kan? Di tengah-tengah jalma inung bapak, tarah sholat, tapi eto budak kayak yang sholat. Ayah, eto ma'alminah, tau, udah di mana-mana. Itu. -man. minahhi Hartengahku salat tuh karena sala asar Allahtimbultina sifatjalal Allah nuhohir jadi dirimat tempat dhohir sifat jamal Allah yang salat dia aku aing bisa salat matak aing hebat battan Batur Nutara salat Uh, jadi salah jadi nggak perlu alus diman te? batur tuh bisa salat karenaku Allah terbisa ke orang bisa salat karena ku Allah dibis ke. ke jadi lain bisa kuring jadi orang yang batu salatkur pada temmoga bisa nama denganku lantaran Allah ta'ala ngaduhirkan zamanah dikuring ayah salat di Batur ma salat sabab jalanan di hirkan la Allahhirkan jalna kayak kayak surat sirek disiksakuing buktinajalallaining dhohir di sitara salat bari bisa istighfarjeng tobatna oh. surat namun orang migrawai ibadah Allah ta'ala ngaku diri orang anu bisa ngaku ningalien diri boga pegaweian kayak tak mahal mu jahadat tapi mina pan jadi nu ibadah bari panati makhluk teta disebut na di Jaminamakudun anu dikenmak dumun teges na Awah maksudlah melihat jadi jangan anu ibadah maalminnah ma, ma pan diri mata tengahku poga pegawean sabab ningali karenahafal anu tetap di Allahnyata aal Allah, Yata, Allah. Ia, diri Madiring pegaweian asarhafal Allah itu anak karena se Qim panah itu koim walam yaro jeng teninga liko im mati dan perkara siwa husalianti Allah Taala agar itu bisa lian Allah wa mukawanati jeng tegesna pirang-pirang makhluk di panai karena panana itu si ko jadi hatena teninga li makhluk karena nawan hatena panah di makhluk nuka saksi Allah jadi al maal imu ma minnah ma ibadah barita jali ka Allah poho ka makhluk tak itu Eta ko maal al minnah disebutnya.

inget Kak makhluk teh karena ayaah nawan ayaah apal Allah menyaya pegawaian Oh uh, tepak kawenak kajjan tekak saksi tapi ditekadatkan ayaah diangan-angan ayaah ditekad diangan-angan ayah, Diangan ayah. kan Diangan itu seperti orang nguing nuadan di masjid diangan-angan ki Umar ke di masjidabab seorangana keadaan ayah-nyat ayah. Nah, gitu padahal meninggal ke Umar nganfirku sarana aya ada Jeman Allahcan ah gitu kan ayalah sholawat memeh ngaos pejikan kode sholawat di masjidjikan di masjid, nah, masjid. padahal meninggal nah, itu tak ta ah, makhlukkul ta Arifinma lkasaksi ma Allah ngan hati ayah ingat ke makhluk takul tak, tak itu kan lain ketempo bungkel karena nah, lain hari hmm. itu ketinggalan ibu bungkel karena mah itu ya, mah gitu bistigroki kusabab sabab kakeremna itu sikoim aye Mas Gufin tegesna nu ditutupan bihi ta'ala ku Allah ta'ala ku sabab katutupan ku Allah artinya ningali karena wujudna Allah tah paningali ka makhluk teh katutupan ku paningali ka Allah seperti kia orang inget kana diri katutupan ku inget ke Jakarta pasti taman mini resep kemaricinkula di Imam udhu ingating kembali di teman ini inget kan diri nte? Nte. katutupan inget karena diriku inget kan taman kemudian melihat gitu kan itulung nga lamuning sok aya panon melotot tenembomuninglima liwat aya mening dia tenembohwangelantaran kemun jadi penembok panon katutupan ku paning tak gitu ga

kal Gorgi nulem il di lautan lamnyaro teningali itu sigorri di lautan di karena kecuali cahai. mas bu pun enak ditutupan ku lihat Allah jalmanmah Jumah htt Eling Ka Allah Eling na ka Allah katautupan ku eling kalian Allah. Tak gitu. Disebutna ya teh ko imbil ko ima teh ahli usul. Jalmanu usul ma ibadah nak serta mina numah jumma ibadah nama al mujahada. Gitu. Ibadah ma ibadah ngan sabab mujahada jadi ibadah. Ahli usul ma ibadah kusabab ayam minnah naon nur Allah. mata kudukkumpul Nur Allahularwal Allah datang na, nalika Irahha nalika lisan sok nyebut Allah tekan mata ayat sirul asma sirul asma de dimana lisan eta jalma nyebut asma Allah enketi Allah sok datang Nur Allah mata Allah Allah Allahdzikir atauwak yarohim yarohim Yarohman yarohim Tak nah, gitu kan. Di nyebutan ya Allah, ya Allah, ya Allah atau ya Rahman, ya Rahman atau ya ya Hafid, ya Hafid nu tadi. Kada nur Allah teh kana hate. Eta disebut sirul asma. Gara-gara ya nur Allah jadi ingat ke Allah. Gara-gara ayah nur Allah jadi dengan Allah. Munutnya. Matak ayah keterangan di dalam kitab Syabdul Muhima. Ya kan? Layat lubul loha illallahu. Mual neangan Allah kecuali Allah. Artinya naon kan? Hate mual hayang nyaho ke Allah. Mundina hate can ayah nur Allah. Gitu.

Kalah kapus kes, Mas nepinada, uh, Allah, nah, ah, gitu kan mata seken Eling Ka Allah kucara nyebut asma Allah itu eke Allah nggak datang ke Nur guys aya Nur Allahdinanate condongnak karena perkara anu Rihoa boga duit sabab ayah Nur Allah keana ye duit digunaken sabab dorongan Nur Allah Lamun awan oh Allah alama hayang naon ai kita mikir dah kan? Mau kemana nulawi manfaat? Ya, orang ku dorong. Tenyaho ka Allah hayang nyaho ka Allah. Jadi nyaho ka Allah gara-gara ayah nur Allah. Matak di nas kitab syablum hi layak riful loha ilallahu tenyaho ka Allah kecuali Allah. Kalau dilogatan sa nama hayang dulu kitab syablum layar nya Allah kecuali Allah mata dipakai dal guatultung jejimanya Allah sababnya Allahgul legu bener ratu, guru mursinngertianan sekaang serangan nyahong orang ka Allah teh gara-gara Allah mere Nur karena HU rang jadi nyahu kaal mata menyahu ke Allah teh Allah Sabab, eh, Nur Allah didil

karena piknik wah sesuai dengan kahayang nafsu di dunia di dia oh, tujuan seetika yang sudah kok karena Allah oh, dasar Allah, oh, nur Allah mata kiai ma? ah, nu pinter mah nggak bejalan nunggu ah temen tak ini Sebab nu ayat nur Allah mah mereka yang kayak gitu <guluh> dipaksa-paksa kayak kalau

ta motor pakai tanya hmm. yang gitu kan labulha illallahu malcinta ke Allah kecuali ayat Nur Allah dinate layak Ripun loha illallahunyahukah Allah kecuali ayat Nur Allah di nate layt lubul illallahuteteangan ayanya Allah kecuali ayaah Nur Allah di itu lay illallahu jika Allah kecuali ayaah Nur Allah di bisa musa no, nur, nur Allah cara nur Allahma sebut asma Allah mengkesok datang Nur Allah matakualitorerekat makaali nah, tokat Nah, setelah perjalanan ahli tasawuf. Cek dulu hukama dibagi tilu kalau bingung. Mereka teh. Bagi tilu wae ngalaulah bingung. Ya, ya, itu bagian, kahiji. Ya iya ya bagian bagian. Kahiji. Tathiru kolbi bil kuliah amma siwarobil bariyah. Ringkaskan weh. Kahiji toreka teh. Beberesi Tina suro akwan. jadi HTL Lincoln ga Allah la aya Gamar mulling nudina ayaar duit duit miliaran kaj dengan nah, mari duit manges, stop paling karena bohong diomokan diempko di kuing dipikir oh, nah takut begitu jadi dunia urusan li Allah maku sangat bohongga luhur

itu kan kahiji bersihan hati tina suruh akwan hartina eling pun kau pertengahanan atau rekat istigrokul kohbi itu kan hati tong ditujukan ka makhluk kahiji Ka Allah wae ini ke sawah tujuana tujuannya Allah macul macul na melak pare lain tujuan buah pare Tina sabab hasiltinaapare ayang menang nulusti bersih pau satu ist otakrek mikirkan melaknaon di sawah H Elingku Allah kedua tarekat kan Kahiji hate tukang kenti makhluk. Kadua usian ku eling ka Allah hate. Katilu panah ti tajali ka al. Yes. Gitu. Usul eta ada perjalanan torekat kan. Jadi perjalanan torekat kahiji hate tukang kenti makhluk. sana sanajan migawe urusan dunia tujuan ka al. Ka Allah. Kedua, Eling terus kalauker melak bare Eling matatak ayah syarat lamunrong Barokah pepelkan waktu melakna Eling bioma meakma meak niat napati alus no di pelakna halal nganker melakna Ti maal Barokah buah lamunang barokah bubuahan niat sing alus nu no di pelakna halal waktu melakna Eling

tak balik iman Pak dada menang airtah 5 juta apa majikan burungku majikan datang millu dagang uh. tapi Eling kalau mau gitu bener bahasa anak hmm. sabab kedagang Eling nggak Allah ni kan duit 5 juta ke majikan nah ia duit datang Teti Allah sababna kuring dagang lantern Allah kita hayangkan kajama Marli tak boga untung sakit syukuran kalaunya tadi duit menang aing, lain menanging lain kan kita syukuran ke mimiti tukangkan HhtT malkhluk K2ian Hqka Allah sehingga pohoka makhluk nyaci ka al. ngestama tareka cepet gitu

lempang suku ce Yes suku gerak Allah non gerak parajol datang duita duit, duit Allah hakekat namaana dhohir Umarsti itu Allah Allah suku lempang kok <laughs> yo tiki Umar pohok nah malin eling gitu mah nyebutan Allah tapieta gellong betentu gitu-gitu acan maka jawab nah, nyebut Allah ayaah barokah lamunat tapi tidak aya menyebutan Allah nipu mauwa taswh dijubah namun Subhanallah Subhanallah padaleh paling jam di masjid ngerah curiga Wah. ya kiai berpikir pas Allah dengan jema jam Allah sepi Allah. eh mah. nyebutan Allah rek nipu eh mah. jadi lisan nyebutan Allah hari hati yang dengan duit itu maka yang lain. lisan nyebutan Allah teh karena hati eling ke Allah ngantinya sama eta tak bisa nakekara kenapa kita maka akitunya nah, gitunya etah hakikatna. Nah, tibayanil amali al-muta'alliqi bi syar'i finudki bi syahadatin wallahu a'lam bis suwar. aku majma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.